Bismillahirrahmanirrahim. Wasolatu istisqoin jeng sunat solat istisqo. Istisqo teh nyupri hujannya. Indal hajati dina nalika butuh lil ma'i kana cai lipak dihi karena eueuhna cai. Au muluhatihi atawa asina cai. Au kilatihi atawa saeutikna cai. Bihaitsu layakfi anu sakira-kira henteu cukup itu cai. Maunnya. Wahia sarang ari itu salat istisqo teh eta ka salatil idi teu beda sapertikeun salat lebaran. Lakin yastagbiru tetapi nakudu maca istighfar sal khotibu khotib badala takbiri bari nagaganti takbir fil khutbati dina khutbahna. Wa yastagbilu sarang kudu madab itu si khotib al kiblata ka kiblat halata duai dina tingkah ngadua ba'da sodril khutbati dina sabada tengah-tengah khutbah. Asaniyati anu kadua aynah wisulu siha tegesna upamana seperti luna itu khutbah. Wa sholatu tarawih jeung sholat sunat tarawih wa hiya sareng ari itu tarawih teh eta isruna rakaatan eta isruna 20 naonana rakaatan rakaat nah bi asari taslimatin kalawan 10 pirang-pirang salam pikuli lailatin dina saban-saban peuting min ramadona dina bulan ramadon dihobarin karena aya hadis man koma lafad man koma man koma man sajalma koma anu ngaramekeun ngaramekeun anu salat itu si man ramadona kana bulan ramadon atawa dina bulan ramadon imanan karena iman wahdi saban jeung karena nyupri ganjaran kupirota dihampura lahu pikeun itu man naon ma perkara atawa dosa takodama anu narimati heula itu dosa untuk ma marjana maka dinyanya mintan bihi tina dosana itu si eman. Wajibu sarang wajib naon atas limu awe salamin kuli rokaataini tina saban-saban dua rokaat. Palau sholat maka lamun sholat si jalma arbaan kalawan opat rokaat minha tina itu taraweh bitas limatin kalawan sakali awe salam lam tasiha tahan tesah itu taraweh tesah taraweh opat-opatnya. Bihilapi sunat duhri kalawan perbeda sholat sunat duhur wal asri jeng sholat sunat asar wa duha jeng sholat sunat duha wal witri jeng sholat sunat witir. Wayan wi jeng kudungan niatan si jalma biha kalawan itu taraweh atarawiha kana sunat taraweh au kiyama romadona atawa niat sunat kiyamu romadon. Wapiluha jeng arimi gawena itu taraweh eta awalal wakti dina awal waktu. Afdolu etate lewih utama. Oh, wapiluha sareng ari migawena itu taraweh awalal waktu dina awal waktu abdulu eta leuwih utama min fa'liha atawa min fi'liha tinimang migawena itu taraweh asnaahu dina tengah-tengahna waktu bada naumi dina sabada sare. Khilapan barina nyulayaan lima kana perkara wahama anu parantos sangka salah atawa nu nyangka hu kana itu masaha al-Hulaimi Imam Hulaimi. Wasumiat yang dingaranan itu sholat taraweh tarawiha kana ngaran taraweh lianahum kana sesuna itu para sahabat yastarihuna eta pada istirahat kabeh itu sahabat litulik yamihim karena lilana nangtungna itu para sahabat ba'da kulitas lima taeni dina sabada saban-saban dua salamna itu sahabat. Wasirul isrina jeung ari rahasiana 20 rakaat. Eta anna rawatiba karena saya sunah pirang-pirang sunat. Rawatib al muakkadata anu muakkad anu dikudukeun pigoiri Ramadana dina lianti bulan Ramadan eta asrun 10. Padu impat maka ditikalkan itu rawati pihi dina itu bulan Ramadan. Lianau karena saya sunah itu Ramadan eta waktu jidin waktu nyaan waktu anu kacidanya. Watas mirin jeng waktu singkil. Waktu singkil waktu kudu semangat lah. Watakririn jeng watak
wa taqriru qul huwallahu ahad. Sareng ari ngabulak-balikna surah qul huwallahu ahad salasan kalawan tilu balikan, salasan tilu balikan, tilu kali bi rakaatil akhirati dina rakaat anu akhir min raka min rakaatiha dina pirang-pirang rakaatna itu tarawih bid'atun eta bid'ah ghairu hasanatin anu henteu alus asa kali we cenah li annabihi kana sesuna eta tetep dina itu takrir ikhlalan arinya cad bis sunati kana sunat kama sapertikeun perkara abta anu parantos matuakeun bihi kana itu masa sayuhuna guru urang sadayana Ibnu Hajar.